Tepungna tilu jawara. Tepungna tilu jawara. Sampurasun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda. Lalampahan tilu jawara anu papisah ti waktu leutik. Sanggris gede tur dewasa, maranehna ngajanggelek jadi tilu jawara anu masing-masing boga kasakten anu taya tandingna. Masing-masing lumampah dinanggone ngebasmi kajahatan. Aduh haripan jeung kepala rampong jeung rombongan begal anu bengis jeung sadis. Jeung sadis. Tepungna tilu jawara. Tepungna tilu jawara. Hiji dongeng carita silat karya Yayat Ruhiat di Pedarku Kang Gilang di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Oge di radio Kamemet Kasugri pamirsa sadaya. Tong hilap subscribe, like, bagikeun jeung diantos komentarna di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang pedar carios dongeng silat karya Yayat Ruhiat dina judul. Dina judul. Tepungna tilu jawara. Tepungna tilu jawara. Jawara, jawara. Anak buahna Badar anu keur lalempang reg areureun bari cungas cingeus anu saurang pok ngomong bari hohoa. Saha si Aing? Kaluar sia, bisi di pedaran. Ceuk Kosim bari ngalagas bedogna. Mawar teu kecet-kecet nahan kariwas, ari anak buah Kosim anu opatan terus ngarang seg maju. Antukna Mawar anu keur nyumput teh katohian. Mawar gancang narik napas micin rasa ruah jeung gimir. Jung nangtung bari nulak cangkeng. Anak buah Kosimnya kakak. Urang recah we, Pak. Ceuk anak buah Kosim bari ngalagas bedogna. Najan hatena ngarasa gimir Mawar kapaksa ngawani-wani maneh. Terus pasang kuda-kuda dakung si manehna diajar elmu kanuragan ti Abah Kemet. Najan ukur 2-3 jurus. Kosim nyamperkeun Mawar anu keur pasang kuda-kuda. Mawar mundur dadana guruh jajantung ratug nahan kariwas. Manehna teu boga pilihan arek lompat-lompat ka mana ngalawan geus puguh teu wani. Waktu Mawar keur balanga sajorelat Kosim narajang. Urip Kosim ngahancak kekemplong na Mawar nguyungkung bari pupunduran. Keur kitu Kosim gancang newak sirah Mawar bari dijambak buukna. Atuh buukna anu panjang teh ngarumbay. Kosim jeung balad-baladna sajongconan caralohok sin horeng anu keur disang hareupan kumanehna teh wanoja. Takakak Kosim suri bunga anu nikmat nakrana. Kosim jeung anak buahna bungah kawas anu menang lotre. Manehna beuki tambah wani, Mawar anu keuratuk jajantungna digabrug rek di galentor. Mawar dijeritan bari menta tulung. Dahlah sebabaraha kali etawano jasa sambat kasih tergos yudu. Kosim manisa guriwa manggul etawano jakan netak-takna. Mawar anu jejeritan teh dipanggul rek di barawa kaliwung. Ha
Rek minta tulung ka saha nyai? Kosibnya kakak. Sapa parat jalan mawar jajeritan minta tulung ti sirik naroroesan hayang lesot tina panggulan kosim. Di tengah leuweungan rada simpe, sangehgar patinggal lebar keur silih oconan jeung kasintu. Sakapeung sora heulang ngelak luhur entang kalam jangkung di barung ku sora gagak jeung si kukur. Waktu mawar kerja jeritan menta tulung gajleng, ayah lalaki ngegajleng kahareupeun Kosim. Si Aki anu bongkok teh mencrong netup sekit karena bengit Kosim bari tinyarita sakecap oge. Kosim kekerot nahan amarah manehna ngerasa kaganggu ku si Aki. Pok Kosim ngomong, Aki, ulang ngeganggu kakak ulah bisi cilaka. Cenah bari mesat bedogna kulengen kenca. Urang recah lah, pira oge Aki-Aki. Cek salah seorang anak buah Kosim bari gajleng marajang ka si Aki. Dituturkeun ku batur nang ngalagas bedog. Ari si Aki waktu ditarajang ku musuh teh lain ngalawan, manehna ngadon rek diuk bari sila. Manehna ngadon gek diuk bari sila. Anak buah Kosim teu talangke kabehanana nyarabetkeun bedog rek dipake nyabet awak si Aki. Tapi ukur nyepretkeun dua leungeunna kalayan ting ngarobah posisina saeutik oge. Kabeh musuh anu narajang teh pating jarengkang kawas ka bawa ku angin puyuh. Ningali kitu Kosim beuki kekerot bari nurunkeun eta wanoja. Kurang ajar. Bokna bari sebrut narajang ngagunakeun bedogna menibang baraan. Tapi si Aki lain jalma samanea ka Sugri. Leungeun Kosim anu keur nepang bedog tarik tewak bari terus ditarik. Atuh Kosim tisusruk. Tisusruk nyung tani. Kosim marurung nahan ka nyeri. Irung jeung carehamna asa jeding alatan tisusruk kana tani. Tapi telila Kosim narajang deui dibantuan ku balad-baladna. Jung si Aki nangtung lalaunan bari sirah nama tungkul. Dua leungeunna sidakep waktu Kosim jeung anak buahna narajang, si Aki ukur ngepeskeun dua leungeunna. Tungibana Kosim jeung anak buahna lir ibarat daun anu katebak angin. Pating jarengkang bari pating koceak dengek. Ningali musuhna lain jalma jore-jore Kosim jeung anak buahna kalabur. Ari mawar ngagabrug ka si Aki tuluy nyuuh dina dampal sukuna. Duh, hatur nuhun Aki, parantos nyalametkeun sim kuring. Si Aki ngangkat mawar anu keur nyuuh jung mawar nangtung rengkuh bari teu wani neuteup si Aki. Neng teh di mana? Nah aja di tengah leuweung kieu geuni. Dadak-dadak mawar nyaritakeun sakabeh lalampahanana. Dimimiti kadatangan para rampok tuluy ditulungan ku si Tregos Hideung. Si Aki teu ngomong sakemek-kemek acan ukur unggek-unggekan, antukna mawar dibawa ku si Aki kalayan diangkat jadi muridna. Kacaturkeun ka Sugri, di tengah leuweung deukeut pasir si Tregos Hideung ngahunjar bari neuteup lambak anu eukeur silih udag. Sakapeung
ngalakon hirupna waktu keur leutik nembongan ebre dina kongkolak panona masih kagambar kumaha waktu indung bapana diroga halaku para rampok. Najan bapana harita mibanda elmu kanuragan tapi ari dihurup kunu loba mah antukna teu walakaya. Bapana tiwas kitu deui anu jadi indungna. Waktu para rampok rek nyabetkeun deui bedogna indungna ngagajleng ngahalangan. Atuh bedog teh nyabet kana beuteung indungna anu antukna, indung bapana tiwas harita. Lalaunan manehna muka tregosna tuluy musapkeun dua dampaleungeun kana beungeutna. Jung nangtung bari panona mah anteng neuteup sagara anu keur motah lambakna. Eyang guru, mugia dulur-dulur kuring sing saramet, sing araya keneh kalayan sing buru-buru ditepungkeun. Cenah bari panon aramisa, angin ngadadak nyeak ka sugri lambak beuki ngaguruh tekung silila aya nu ngajanggelek hareupeun manehna. Tregos hideung salabaraha kali ngusap beungeutna sanggeus yakin yen anu ngajanggelek hareupeun manehna teh taya lian ti guruna. Gancang si Tregos hideung nyukuh sujud dina dampal suku guruna. Anjeun ulah cangcaya, dulur-dulur hidup masih araya, moalela dioge anjeun baris tepung, sora guruna manehan daruan. Yung si Tregos hideung ngangtung waktu rek neuteup guruna manehna culang cileung, guruna geus eueuh. Dina hiji peuting langit baranang pinuh ku bentang anu keur silih kiceupan. Bulan anu purnama cahyana sumebar nyaangan sakabeh alam jagat. Tatangkalan pating aroyag sato peuting reang silih tembalan. Harita Ibrahim Jaka katut anak pamajikan anak keur ngariung di tengah imah. Akang mah inget wae kasatria anu geus nulungan. Dalah geus dua kali akang ditulungan ku eta satria teh. Cek Ibrahim bari ngaragot cai kopi dina amukna. Laras pugu Kang, pugu Sami, tembal Jaka. Elmuna luhung sanes satria jore-jore ka teh. Sajongjongan Ibrahim ngahuleng, gambar kahirupan waktu keur leutik ebeh ka gambar deui. Eueuh nu kaliwat. Barbay aya anu ngalem mereh masehan dua pipina. Bari malikeun beungeut nagancang Ibrahim nyusut cimatana. Bulan di luar masih anteng nyaangan eta lembur anu nyingkur ka sugri. Cahyana matak endah nyorot dang daunan anu emplok. Hayang teuing, tepung jeung lanceuk hidep Hasan, sora Ibrahim dumareda. Mugia anu kawasa enggal-enggalna pangkeun deui urang sadayana. Insyaallah Kang, insyaallah, tembal Jaka. Malami deui urang beris ngahiji. Si panona terus maseuhan dua pipina. Ibrahim teh bisa nyumputkeun kasedih tinu jadi adina. Bari nyusutan cipanon ku kadua dampaleungeun napok Ibrahim ngomong. Moal kitu satria anu geus nulungan akang teh dulur urang Hasan. Cek Ibrahim. Jaka ngahuleng ngadenge omongan kitu tinu jadi lanceukna.
manehna oge aya pikiran kitu sarua jeung lanceukna. Di salah sahiji perkebunan enteh, peuting maju ka janeri leutik. Rombongan anak buah Badar anu dipimpin ku Toyib rek ngarampog ka imah Mandor Karna. Di kajauhan keneh Toyib eujeung anak buahna pating gorowok bari hohoak. Atuh puguh we sakabeh nu aya di bedeng teh eueuh nuaran kaluar, ukur ngarintip tina liang bilik. Harepun panto imah Mandor Karna, Toyib gegedor bari hoa. Buka pantona, Karna. Bisa didobraknya. Cenah bari langsung ngadobrak panto imah. Atuh sakali ngadobrak ke panto tina jati teh paburasat. Toyib jeung anak buahna arasup ka imah Mandor Karna. Malah tegung silila salah saurang rombongan eta rampog teh kaluar ngagusur Mandor Karna bari dituturkeun ku pamajikanana jejeritan. Ari anu liana maranggul gembolan hasil rampok. Toyib seuri ngegak-gak. Wayahna, pamajikan Andika rek dipenta ku kaulah ya. Wayahna ya. Cenah bari kuriwil pamajikan Mandor Karna teh dipanggul. Waktu anak buah Toyib ngehembatkan bedog rek dipake nilas beuheung Mandor Karna, tekanya hoan hiji satria geus ngajajanteng hareupeun anak buah Toyib. Kalayan maningan sakocek patah telengen satria teh ngarawel bedog dina lengen musuh. Sasila yang kunyuk. Anak buah Toyib kekerot nahan amarah. Dipodaran siya kuaing. Ngomong kitu teh beri sebrut narajang ngehembatkan perut narek dipake ngehanca cara musuh. Tapi orokaya eta satria teh lain jalma handap elmu. Anak buah Toyib anu narajang teh dirawe leungeunna terus dicentok atuh eta rampok teh disusut nyumtan. Sakorokan anak buah Toyib teu bisa walakaya. Toyib kekerot bari marentah sakabeh anak buahna sangkan narajang ka eta satria. Kabeh anak buah Toyib ngepung satria bari narajang ngagunakeun bedog. Tapi parigel eta satria gerakanana maneh harampang, kabeh anak buah Toyib anu keur ngepung manehna teh teu bisa minge peureup jeung dampal sukuna dipake ngababad musuh-musuhna. Kabeh musuh anu kababad ku peureup jeung dampal sukuna awuh-awuhan. Sanggeus ningali aya satria anu nulungan kabeh warga nu aya di bedeng teh kalaluar bari marawa pakarang. Aya nu mawa bedog jeung sajabana brul kapihanana kalaluar bari terus ngepung para begal. Barang ningali rabulna warga bedeng, Toyib anu keur manggul pamajikan Mandor Karna tambah kekerot nahana marah. Pamajikan Mandor Karna diturunkeun tina taklakna gajleung. Toyib narajang ka eta satria bari ngahembatkeun badogna rek dipake ngahanca sirah musuh. Tapi eta satria ukur ngagilekeun awakna saeutik atuh bedog Toyib teh ngahakan angin. Toyib gancang narajang deui. Heap. Bedog meuni bangbaraan. Tapi dengan nyahuan satria ngasukun si kuna kena angin Toyib. Toyib mundur nahan kanyari dina angin na lengin anu sabulah dipakainya pengan palebah angin. Panona nutup seket kaita satria. Si satria ngabelengeh imut bari terus maju nyampirkan musuhna anu masih keneh nyengir. Untuna anu bersih pating borela kasorot ku cahya purnama. Maju cia, maju. Toyib hohoak, hohoak doi bari masang kuda-kuda. Sok, dia ketrukeun sakabeh elmu anjing. Moal burung ditadah ku kaula. Cek eta satria bari ini. Sajurela Toyib ngerontok musuhna liri ibarat macan anu keur ngarekep mangsana. Peureupna anu buleudna bersat lir ibarat anak panah anu leupas tina busurna.
Tapi eta satria ukur ngagilekeun awak na saeutik atuh tumibana. Awak Toyib anu jangkung badag ngoloyong ka bawah ku tanagana sorangan. Eta satria ngasongkeun sukuna sabeulah dipake ngarengkas musuh. Toyib anu keur nyolonton ka bawah ku tanagana asa direngkas, gubrang manehna nyungku eunang kuban. Hari anak buah Toyib anu keur dikepung ku warga Bedeng kapaksa ngalawan. Atuh lir ibarat perang bubat hari tateh kasugri. Anak antara anak buah Toyib ngalawan warga perkebunan. Sok sanajan warga Bedeng leuwih loba kalawan merawa alat, tapi lain tandingna da puguh eleh elmu jeung pangalaman. Nya antukna warga Bedeng kada sok malah harita loba anu tatu teu bisa ngalawan deui. Malodar sia sakalian. Anak buah Toyib bangun anu bunga ningali warga Bedeng nalamrut teu wala kaya teh. Sakalian we duruk lah. Duruk Bedengna barudak. Ceuk nuliana. Warga Bedeng anu teu wala kaya teh pating balecir lalumpatan nyelametkeun diri sewang-sewangan, tapi aya oge anu ngagolar teu bisa cengkak. Jauh teta tempat Ibrahim jeung Jaka keur lalempang rek murbalik. Dua anana geus maluruh anu jadi dulurna. Hasan barang ngadenge aya nu jeritan teh menta tulung rek dua anana areureun bari ngadengekeun ti beulah mana sora anu jeritan teh. Rupina aya komplotan rampok anu juga jarah perkebunan, Kang. Cek Jaka. Nyai. Tembal Ibrahim. Are Jaka anu keur nyang hareupan anak buah Toyib. Teu butuh waktu lila ngan ukur sakorokan anak buah Toyib teh nalamru. Ningali musuhna beurat Toyib sapara kancak kalabur kaleuweung. Pating balacir kawas anu keur diudag jurig. Mandor karena anu karek beak pangacian. Harita jung cengkat muru pamajikanana tuluy digabruk diceungceurikan. Di jero imah mandor karena Ibrahim, Jaka, oge satria jeung sababaraha urang pagawe perkebunan dariuk di tengah imah dina karpet. Sapeuting eta mah eueuh anu sarare. Tibarang asup ka imah mandor karena Jaka teureun-eureun neuteup seukeut satria anu diuk hareupeun manehna. Jaka boga curiga yen anu aya hareupeun manehna teh lain satria tapi wanoja. Ari anu ukir dititip ku Jaka ngadon bulu hambele hembangun anu era. Saka pengeluk tungkul kawas anu keur nyumputkeun beungeutna. Duh pisalera teh saha, sareng ti mana padumukan? Jaka ngawani-wani nanya beri nitip antep ka eta satria. Satria bangun anu wegah harek ngajawab kenapa nanya Jaka teh, saka peung manehna ngabalirkeun beungeutna. Leres, salira teh saha sareng di mana? Ibrahim nyambung. Aduh, arisin disebat satria. Tembalna bari luai-liwai. Jaka beki tambah yakin eta anu nyamar satria teh pasti wanoja. Lalaunan satria muka panutup sirahna atuh buukna anu panjang teh ngarumbai. Kabeh anu aya di dinya pating polohok sanggeus apal, yen anu disebut satria teh gening wanoja anu sakitu gelisna. Ar, geuning ieu teh wanoja. Mandor karena mane colohok bakating ku teu nyangka.
Sing horeng wanoja anu nyamar jadi satria teh tayelian timawar anu geus leuwih ti 2 taun jadi murid Aki Begawan. Wanci carangcang tihang Ibrahim Jaka oge mawar baralik di imahna Mandor Karna. Kasugri pamiarsa, lambak basisir laut kidul keur mota, angin ngegelebug ngoyageun sakabeh tatangkalan garde anu aya di eta leuweung. Lampu parahu pating karicep di tengah sagara, sakapeung eta parahu teh kawas anu rek dibeakeun, kawas anu rek dibahekeun ku lambak anu mota. Ari bulan anu karisa pasi anteng di baturan ku baranangna bentang anu pating karicep. Dina peuting eta si Teregos hideung eukeur ngalatih tanaga jerona. Awakna anu bangbang lamokot ku kesang lehna diuk dina batu karang anu damprak barisila. Dua leungeunna kahareup. Tanaga jerona harita dipake nenggeul batu anu gede hareupeun manehna. Batu teh ancur kawas anu keuna ku dinamit. Jung manehna nangtung bari panona. Neutup jauh ke tengah sagara. Dina pikiran anak cus-cos inget kanu jadi dulur-dulur na anu geus 20 tahun papisah. Hatena ngarak kacak hayang maluruh dulur-dulur na. Najan ketika tungtung langit oge moal burung di udag cina. Lian teeta dina pikiran anak ngabakutat hiji wanoja. Anu geus entep ngeci ruang hatena. Sakapeung manehna boga rasa hayang nepungan bebeneh hatena. Teu jauh ti eta tempat kadenge aya nu keur laleumpang bari pating gerendeng ngobrol. Kolesed manehna ngolesed bari terus nyumput tukangan kai. Hayang apa saha anu keur laleumpang teh? Si Teregos hideung ngawaskeun bari nyeringeutkeun naon anu keur diobrolkeun ku eta anu keur laleumpang. Aya 10 urang rombongan anu laleumpang teh. Duaan dihareup dikawal ku anak buahna. Pangawakanana jarangkung gede bari perenges. Kumis baraplang marake pangsi hideung leumpangna bangun anu rusuh, kawas anu keur diburu. Sugri pamiarsa, urang cekapkeun wiwi kadieu pedaran dongeng Kang Gilang dina judul Tepungna Tilu Jawara karya Yayat Ruhia. Urang tepang dongeng di enjing dina waktos sareng galura anu sami. Wilujeng kantun Waluya, Waluya. Dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Waluya, Waluya. Dongeng Sunda. Dongeng Sunda. Dongeng Sunda.